Dan untuk percaya tentang kematian nggak usah nunggu mati dulu. Sebab kematian itu nggak ada dua kali. Kematian itu sekali saja. Maka ketika kematian sudah datang ya, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila ajal seseorang batas waktunya sudah habis, sudah datang, nyapunten cek Allah moal bisa dipajukeun sedetik ataupun minta disegerakan. Nah, berkait dengan masalah kematian ya, jangan bergeser akidah ketika ayeuna seueur nu pupus cenanya ku Covid. Ya bukan Covid lebih sakti di batan Ajroil, atanapi dianggap Covid teh asistena Ajroil. Nah, artinya apa? Menyikapi keadaan seperti ini, kita sebagai umat muslim perlu pribadi yang kokoh, perlu hati yang lapang. Bahwa sehat dan bertahan panjang umur ya karena ajalnya saja belum habis. Jadi lamun tema ayeuna jalma pupus pasti lain ku Covid karena ajalna we Pak. Mata ulah murtad urang ka Allah ketika ditaroskeun kunaon Pak eta maut ku Covid bejana mah. Lain ku Covid asbabna we eta mangan ajalna seep kitu we. Jadi yang jelas setiap pribadi wafat meninggal itu karena ajalnya. Almarhum Bapak Komar kunaon maut peda geus kolot lain ajalna da loba nu leuwih kolot ti anjeunna ge can pupus nepi ka poe ayeuna. Sabab naon? Ajalna can nepi. Anu ngora ti anjeunna bahkan orok nu kakarek lahir tadi subuh pan seueur nu ngadadak maut. Nah, artinya berbicara kematian itu hak prerogatif Allah. Kapan suka, kapan mau Allah ambil. Nah, yang pasti oleh kita harus dipersiapkan ku jalmi sadayana naon kapanpun maut datang kudu dalam keadaan siap. Sabab eueuh tanggara komo surat ti desa segala rupa, RT moal ngabejaan, pamajikan moal nyahoeun, anak moal ngaharewosan, bapak hade isuk maut moal teh. Kematian mah itu mah hak individu yang berhubungan dengan ajal, maka setiap pribadi harus menampakkan tanggung jawab bahwa kita ini akan sampai pada waktunya. Kunaon atuh ngajagaan diri supaya panjang umur? Atilu we perkarana mah cek Rasulullah, hiji cek Quran bahkan. Biasakeun urang cikoang, urang sadayana tuang leueut nu halal, bersih, bergizi, lain mewah hungkul Pak. Pada ayeuna mah dahareun teh tren. Lain eta nu diutamikeun ku agama supaya awakna sehat, biasakeun tuang leueut nu halal. Halal itu bukan mewah, bersih itu bukan mewah, tetapi gizi ku Allah dititipkeun dina berbagai sisi. Aya dina hal-hal nu sederhana mun diingatan mah ku urang kolot baheula nu geus aruweuh ayeuna nu paranjang umur dadahareunna teh teu araraneh ngan nyawana diistimewakeun. Ari urang mah nu ayeuna dahareun araraneh ngan umur pararondok gitu. Eta teh gara-gara teh. Gitu. Margi kitu sok hiji jaga imunitas tubuh. Kumaha carana? Cek kesehatan we tuturkeun. Kira-kira bener mah. Tapi antarana tuang leueut nu bersih tul halal. Kumaha cenah kerusun pandemik jiga kieu da tiba heula ge pan Islam mah ngajarkeun jaga jarak, ai ngobrol ulah pahareup-hareup teuing irung siga nu keur pasea teh. Pan tiba heula ge etika Islam mah kitu, jaga sameter ewang atuh ngobrol teh. Cek Al-Qur'an lamun ngobrol ulah tarik-tarik teuing da panggoreng-goreng le sora. Cek Al-Qur'an anu matak memekakkan pendengaran orang lain. Droplet cek kiwari bahasana. Tak bahasa agama mah tiba heula diajarkeun kan urang manggih istilah eta siga nu kakara begitu usum pandemi. Hiji, kadua etika supaya sosialna halus lamun bersin pan baheula mah Pak manggih jelema bersin teh alhamdulillah saling doakeun. Pan ayeuna mah birat jelema bersin teh dianggap corona tas ya. Pan geus jauh tina ajaran agama. Sing bisa ngabedakeun mana panyakit jeung rezeki atuh. Lai bersin mah rezeki mah tak diajarkeun sunat nu bersinna bersyukur alhamdulillah nu ngadangukeun ngaduakeun yarhamukumullah mulia teh teh doa matak teureun-eureun di agama urang. Ayeuna ku kajadian ieu urang rada dijauhkeun tina ajaran agama tah. Anu bersin teh barirat awas ya corona. Padahal ulin unggal poe jeung si eta teh ngadadak curiga tuh. Tah matak hade urang dina perjalanan sosial ulah kaganggu nu wajar sajalah. Cek Rasul lamun bersin tutup tah ku panangan belah kenca bisi cipratanana
ngabaseuhan rarai batur teh sopan cek agama. Ngatelo cuci tangan cek Rasul dina syariat Islam tong boro-boro ning rek sasalaman jeung tuang leut dalah bade wudu pisan panai wudu teh suci Pak. Tapi anu disunatkan sebelum wudu sur Kangjeng Rasulullah adalah cuci tangan. Bahkan lain cuci tangan cek Kangjeng Rasul mah cuci kaki tah. Setiap sela-sela jari teh sunat hukumna teh dibersihan. Tak katingali kan jalma nu jarang wudu mah lain teu bersih bodas kulitna kan kotorna we kaciri da cuci tanganna ge igual ti mandi we sia teh jeung rek dahar. Maka sunat hukumna tah kantenan atuh ina usum kieu Pak. Usum penyakit nya leuwih ditingkatkeun we meureun cuci tangan kadadas bantah. Leungeun teh unggal papanggih di imah papanggih jeung cai jeung sabun. Nya teu naon we kuat-kuat keneh mah pek be gitu. Ngan ulah berlebihan menyikapi keadaan, tetapi pun juga jangan sombong menghadapi keadaan. Artinya apa? Hadapi keadaan ini dengan ilmu, dengan kesadaran, dengan kecerdasan. Makanya wargi para hadirin, para sepuh, saderek sadayana, yuk mudah-mudahan dina ke-40 hari wafatnya Bapak Abah Komar ini jadi tafakur. Kan sing sabar we keluarga mah, da teu sabar oge da geus eueuh atuh. Ieu teh baru celik teh nu araya keneh da lain moal ngan can waktuna we termasuk sim kuring teu irahap we jeung jamna. Andaruakeun we urang sadayana mudah-mudahan saat ajal berpisah dengan jasad sadayana sing dalam keadaan husnul khatimah. Dalam ditanya hiji-hiji termasuk pribados da balik mah hayang ka surga, maka kaitannya deket antara maksiat taat jeung kematian itu satu paket yang tidak bisa dipisahkan. Nah cuma orang mengpeng alhamdulillah dipasihan kene kesempatan aya umur aya usia yuk manfaatkeun sisihkeun atuh. Apaan aya genep neraka teh hiji jahannam, kadua jahim, katilu syakor eta we nu populer mah. Aya kaopat aya wail. Nu eta we nu populer dan nu dua deui mah ngan ukur disebut dua kali ku Allah Subhanahu wa taala. Keur saha eta teh? Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim saun. Tong heureuyan jeung tong dianggap heureuy pagawean salat teh cek Allah. Sabab lamun jelema ngabeuikeun eta salat balikna neraka. Teu kudu ngadaguan dipapar ku neraka siga ku Covid ka karek percaya mun diseureud Pak entok. Kur dongeng mohon lain dongeng dongeng jeung beja mah beda Pak. Tah ari aya na surga jeung neraka mah kabar ti Allah yang disebut basyir dan nazir. Jadi dalam kehidupan itu ada dua sebenarnya, hiji berita gembira, kedua berita duka. Naon berita gembira? Jannah ngaranna. Aya dina Al-Qur'an surah Al-Baqarah. Naon wae cenah surga teh? Naimum mukim, kenikmatan yang diberikan oleh Allah di surga itu abadi adanya. Itu. Di dunia mah teh aya nu abadi, Pak. Urang gaduh artos poe ayeuna cantang tuh isuk. Boga duit isuk cantang tuh pageto. Dibere duit jeung dahareun cantang tuh bisa kapake jeung ka dahar, alatan gering, alatan dicokot ku batur dan sebagainya. Beda jeung di surga, naimum mukim, kenikmatannya abadi. Yang kedua, azwajum mutahharah, dipasihan we pasangan hirup ku Allah, eta malah rangkeun jelema. Karesep eta mah. Dibere we pasangan hirup anu can pernah disentuh oleh apapun dan oleh siapapun, barersih mun pameget dipasihan istri. Upami istri dihijikeun jeung salaki sudah dalam keadaan bersih di sana. Kemudian airnya mengalir dan senantiasa menyegarkan. Khalidina fiha abada. Di jerona abadi. Urang mah punten Pak di surga di dunia mah mun sedih tong kalan pur sedih, dabab sedih pasti aya tungtungna ditungtungan ku bunga. Lamun ku bunga ulah poho nepikeun ka mohokeun Allah Subhanahu wa taala sabab bunga ge pasti aya tungtungna. Kumaha carana menyikapi dunia? Hiji cek Allah, ta'rifu ilallahu firraha, ta'rifu ka bisyiddah. Lamun hirup mung papanggih jeung sangsara eta tipna cek Allah. Kumaha? Kenali Allah di saat urang hirup keur lapang, istri keur sehat, anak keur sarukses, diri keur dijaga ku Allah. Keur naon? Ta'rifu deketan Allah lamun hirup keur kitu. Terus manfaatna naon? Ta'rifu ka bisyiddah. Di saat hirup rek digubragkeun atau batur loba nu ngagarubrag tah cek Allah kuring saatna nu deukeut ka aranjeun. Pangeunah teh teh. Pek be rek Covid mah. Baik we rek ekonomi kaganggu mah ngan sim kuring meureun urang sadayana embung. Kumaha carana supaya teu kitu? Dekati Allah. Jadi lamun hayang bisa ngajawab soal dina ujian sing rajin lain ukur diajar tapi apalkeun
supaya di saat diberi soal dalam hitungan menit detik terjawab dan akhirnya kita menjadi juara. Taina orang ku Allah dipasihan ujian ya soal. Padahal diajarna geus lila tong panik atuh. Biasa we dengan hati yang lapang, jiwa yang tenang sehingga pada akhirnya kita tetap seberat apapun ujian setelah itu lulus dan naik derajat kita di hadapan Allah. Tah kitu para sepuh dina wengi ayeuna alhamdulillah nuhun hadir kasadayana. Mudah-mudahan langkah-langkah sampean sadayana menuju ieu tempat dicatat ku Allah sebagai amal baik bakal bekal urang uih ka akhirat kelak insyaallah. Atau urang nu masih keneh dipasihan kesehatan ku Allah, mudah-mudahan paranjang yuswa bari berkah. Anu nuju daraon teu daramang di keluargana sewang-sewangan, mudah-mudahan senantiasa diringankeun dan diberikan kemudahan juga kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Biaya sabihara-bihari mudah-mudahan terjadi beban, tetapi senantiasa ku Allah dipasihan jalan anu tidak pernah berakhir. Urang doakeun almarhum Abah Komar samulihna ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan sakali dihampura ku Allah sagala kahilapan anjeunna, ditampi iman Islamna, ditempatkeun dina tempat anu mulia mungguhing Allah Subhanahu wa taala. Hiji waktos dikembulkeun sareng keluarga di payunan Allah Rabbul Izzati dalam keadaan bahagia, selamat sentosa sadayana sampai ke surga Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu wa adkhilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqqihi minal khataaya kama yunaqqas sawbul abyadu minad danas wa abdilhu daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi wa a'idhu min azabil qabri wa fitnatihi wa min azabin nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkung nanadah hapunten kasadayana atur nuhun perhatosanana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.